Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Urang sadayana sami-sami manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu mengungkul ka anjeunna urang masrahkeun pujian, anu ngan mungkul ka anjeunna urang ngedatulung tina tiap masalah nu karandapan, ngan mungkul ka anjeunna urang ngaindungkeun diri tina tiap kagorengan amal kali jiwa urang sadayana. Sing saha jalmi nu dipaparin pituduh ku Allah Subhanahu wa taala moal aya jalma kali makhluk nu sanes nu baris nyasarkeunana. Kalebet kasing saha jalmi nu diantepkeun ku Allah aya dina kasasaran moal aya makhluk anu sanes anu tiasa maparin pituduh ka eta jalmi. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Upami saur sepuh mah bingah amarwata suta, bingah kagiri-giri, bingah anu teu aya papadana. Dina kasempatan enjing-enjing anu insyaallah pinuh ku barokah Allah Subhanahu wa taala tiasa hadir silaturahmi sareng Bapak Ibu calon penghuni sawarga. Amin lagi nikat ka halimpo amin. Nu hadir mudah-mudahan sehat sadayana, anu gaduh hutang cing enggak dilunaskeun. Tah nah kada naik kita mah amin atuh. Kada ningkat sorakna teh. Amin. Mending ngalengis pisan. Siga nu nyaan boga hutang jeung loba hutangna teh. Bapak Ibu anu kusim ngeudipi hormat, upami sim kuring tumaros ke Bapak Ibu na enjing-enjing ayeuna. Kinten-kinten mangga sok ibu-ibu kita kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Sapertosna ibu-ibu rada upami memungkinkan tiasa majeng ka payun sakedik tah gitu anu majeng kusim kuring doakeun sasi payun umroh ibu karena daek maju padahal nah betul tadi atunya maju nanti mending kudu di bibit heula tuh geningan tiasa eta so mangga tartibkeun heula. Kade kopina bisi ka Badung, bala-bala bisi ka layek. Pas cekap, alhamdulillah. Bapak we, nih anu tabadu mah jempli. Aya kopi, pang-pang. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, upami ditarasun ke Bapak Ibu sadayana. Kinten-kinten nikmat naon anu ku Bapak Ibu diraoskeun ageng dina enjing-enjing ayeuna. Nikmat sehat, sim kuring tumaros setiap saat sehatna. Setiap saat sehatna. Kadang-kadang cung nu nyeri tuur. Gering geuning eta. Bapak nikmat mana pang ageng napa dina enjing-enjing ayeuna? Nikmat naon? Nikmat ngopi unggal waktu ngopi.
nikmat sehat tunggal waktu sehat, nikmat ngopi tunggal waktu ngopi. Aya hiji kanikmatan anu sering ku urang kahilapkeun. Nikmat iman unggal waktu naik iman. Di pengawasan iman kumaha Bu? Naik di mall. Tuh, gini kan ayat turun. Nikmat kemana tuh? Nikmat salah guru simkuring aya nikmat nu sering dihilapkeun ku urang sadayana. Nikmat ieu teras dipasikeun ku Allah sapanjang urang hirup. Nikmat naon? Eta nikmat ngarenghap. Sok geura ibu-ibu cobian ngarenghap ayeuna. Patarasana kantos dilirenkeun 2 menit, 3 menit, 5 menit ku Allah. Nikmat ngarenghap ageung luar biasa. Kumaha ibu-ibu dina hiji terapi seorang ahli psikolog ketika otak kita sedang tidak baik-baik saja, sedang berharap banyak ketenangan, maka tarik nafas itu adalah obat yang paling murah. Tarik nafas 3 detik, tahan 3 jam, entang 3 jam, tarik 3 detik, keluarkan 3 detik secara rutin, natural, teu dipaksakeun ngarenghabna. Pengaruh karena otak Bapak Ibu akan mempengaruhi hormon-hormon yang ada dalam tubuh kita. Terpercantan cobian para bapak lamun keur amak kumareng habna. Pak ibu-ibu lamun keur seueur artos seueur tuangeun budak sehat salaki bageut kumareng habna. Ya, beda. Hadirin ikhwati rahimakumullah, mudah-mudahan kanikmatan dipastikan ke Allah setiap saat mampu ku urang disyukurkeun ka anjeunna. Dina kesempatan enjing-enjing ayeuna simkuring sejang ngadugikeun hiji judul kalimat Bapak Ibu. Mau dibawa kemana? Lain hubungan kita, jual hubungan kita di kedai. Beda, ada penggemar Armada mau diapaleun. Mau dibawa kemana keluarga kita, Pak? Nah habat bab keluarga, nah habat ditaroskeun dek dicana ka mana kulawargana. Bapak Ibu, dina saat ayeuna pame urang ninggal kondisi negara sapertos kieu, nu kedah dievaluasi yang paling mendasar adalah keluarga kita. Adalah negara yang paling terkecil, yaitu rumah tangga kita. Nah, jadi ngahulang. Bapak Ibu, upami urang biasana pangayakeun pangaosan kegiatan parenting lamun cek bahasa ayeuna mah ngabahas masalah keluarga. Anu pang semangat mah hadir saha biasana? Ibu-ibu numawi seperti ibu-ibu majelis taklim. Aya teu bapak-bapak majelis taklim? Teu aya. Diseragam bapak-bapak aya nu kitu? Botram aya? Teu aya. Anu kitu mah saha? Ibu-ibu. Simkuring teh ninggal ngagayem ibu-ibu. Biasana anu hadir karena kegiatan pangaosan, seminar keluarga, ibu-ibu seueuran Pak. Tapi di Australia, Bapak kantos ke Australia? Ibu sarua. Di Australia mah Pak, anu pang sumangatna hadir karena kajian-kajian keluarga, kajian parenting 2 kelompok manusia. Yang pertama, mereka punten para predator seks. Dan yang kedua, para pengedar narkoba. Ieu hasil riset penelitian Ustaz Bendri Jaisul Rahman nalika anjeunna ka Australia ngobrol sareng para pakar di sana naroskeun kalau kegiatan parenting, kajian kekeluargaan, seminar keluarga siapa yang paling semangat hadir. Ternyata kalau tidak para predator seks, maka yang kedua adalah para pengedar narkoba. Nah, jadi ngulang ieu, Pak. Kira-kira rek naraon aranjeunna Pak? Apa yang akan mereka lakukan, apa yang mereka harapkan ketika mereka hadir di kegiatan parenting itu? Hayang naon? Hayang naon? Karena mereka ingin tahu bagaimana caranya mendekati generasi kita. Hayang apal kumaha cara ngadeukeutan barudak, pamuda, remaja. Dan target mereka adalah siapapun remajanya, siapapun pemudanya,
Kalau kemudian diupdate status WhatsApp-nya, Facebook-nya, Instagram-nya, Line dan lain-lain, Bapak uningan Instagram? Ibu uningan Instagram? Kilogram uningan? Upami dina IG, dina Facebook, na aya status GALAU. Oh, langsung apal. KZL. Kesel. ZBL. Berjong ngejah lah. ZBL. Udah mau langsung atuh KZL kesel. Upami na WhatsApp na Facebook na kalimat GALAU KZL, mereka langsung nge-DM, direct message, langsung ngajapri naroskeun apa yang buat kamu kesel, apa yang buat kamu sebel, apa yang bikin kamu galau. Beli foto lah sok atuh. Apa yang bikin kamu kesel? Naon kesel teh kunaon cenah? Bapak Ibu, mereka bertanya kepada generasi kita, naroskeun kunaon bet kesel, kunaon bet sebel, kunaon bet galau. Kalau jawaban mereka, saya kesal karena orang tua saya tidak mencukupi kebutuhan-kebutuhan saya. Saya ingin uang, ingin beli anu dan segala macamnya, kemudian tidak dicukupkan oleh ayah ibu saya. Dan akhirnya mereka mendekati. Oh, gitu. Oke, Om punya nih uang. Ada sedikit rezeki, mudah-mudahan bisa dimanfaatkan. Kira-kira Bu, lamun aya pamuda remaja anu galau yang artos disamperkeun kuno kitu, kira-kira kumaha? Kersa. Dan pada akhirnya mereka dekat dengan om dan tante-tante yang seperti itu, dan mereka siap melakukan apapun yang dimintakan. Di mana asalnya Pak? Di keluarga. Di Yogyakarta ada seorang pemuda, kasepnya, beungharnya ditangkap Pak ku BNN. Beningan BNN, Badan Nasional Narkotik, ditewak, ditangkap karena mengedarkan narkoba. Nalika pas dicek urina, kahampanganana negatif. Tidak ada unsur zat narkoba dalam air kencingnya, maka dipastikan dia tidak menggunakan, tidak mengkonsumsi narkoba, tapi dia mengedarkan narkoba. Ditaros akhirnya ke psikolog, kenapa engkau mengedarkan narkoba? Jawabannya, karena saya punya masalah di rumah saya. Apa masalahmu na? Seorang mudang kali pemuda eta, masalah saya, ayah saya kalau nanya sama saya, pertanyaannya standar. Nu kumaha standar teh? Geus dahar can, geus salat can, geus mandi acan. Karena pertanyaannya standar, maka jawabannya pun juga standar. Kira-kira kumaha jawaban murang kali saya eta? Tos, can, tos, acan. Kata pemuda ini, saya menemukan hal yang berbeda dari om yang itu. Nah, om bedanya, kalau om itu ketemu saya, dia mengusap kepala saya, dia mengusap pundak saya, dia mengelus punggung saya sambil bertanya pada saya, "Are you happy today?" Apakah kamu bahagia hari ini, nak? Para bapak, kantos naroskeun kamurang kali bapak di bumi, aa bahagia dinten ayeuna. Bu, hari ibu naroskeun naon wae itu kabudak teh. PR geusan. Daring pegawai acan. Gancangan. Maka tidak heran kalau kemudian hari ini kita bertemu dengan banyak masalah, dan akhirnya Pak, pemuda ini kemudian ditangkap, dan yang dibereskan bukan pemuda ini tapi keluarganya. Mau dibawa kemana keluarga kita? Lamun tantangannya tos hebat siga kieu. Tahun 2018 Bapak, tidak kurang dari 395.000 perceraian terjadi di Indonesia. 2018 berarti hitungannya per satu hari itu ada 1.200 perceraian. Kalau per jam
tidak kurang dari 50 perceraian terjadi di Indonesia. Upami per jam 50 perceraian, itu artinya dalam waktu 1 jam telah muncul, telah lahir 50. Bapak-bapak tekedah hariwang. Tiap jam aya stok 50 janda, 50 duda. Eta 2018. Duka 2020 hiji, apa yang terjadi? Ditelusuri apa penyebabnya terjadi perceraian dengan jumlah yang fantastis seperti itu. Kira-kira saudara Bapak Ibu nu nganterkeun seueur bercerai pada naon biasana? Tuh pan langsung nyalahkeun we ka ekonomi. Bapak Ibu pernah teu Bapak Ibu ngalaman teu boga duit sapanjang rumah tangga? Pernah sering. Lamun jabana pernah, kira-kira bermasalah ekonominya? Bermasalah. Masih kena jeung bapak poe ayeuna? Nah, atuh. Kalau kemudian alasan perceraian itu karena ekonomi, buktinya kini kan Bapak Ibu masih kena awet tapi ka poe ayeuna. Ternyata Bapak Ibu yang menjadi persoalan, menjadi masalah adalah karena ketidakjelasan akan dibawa kemana keluarganya itu. Akhirnya teu heran upami seueur istri-istri nu ngajengkeun talak kacarogena. Ketika suami juga sama, tidak berharap banyak pada istrinya karena ketidakjelasan akan dibawa kemana keluarganya. Bapak Ibu, upami keluarga Bapak Ibu pada rencana ka mana? Ka mana? Ka Pangandaran. Hayu, Pak. Ngiring simkuring. Rencana ka mana? Lamun ka surga nyaan. Yakin? Naon buktosna? Upami ibu, pokokna mah keluarga abi hayang dicana ka surga. Ari papa uningaeun teu? Mudang-kali uningaeun teu? Putra uningaeun teu? Mitoha minantu besan apaleun teh yen keluarga urang teh, keluarga yang target dan tujuannya surga. Bapak Ibu, kami simkuring pilot. Simkuring pilot, mendingan pilot Pak. Naon pilot teh? Supir kapal. Apa urang Cilampeni supir kapal pilot teh? Supir kapalnya lah kena naon supir kapal. Simkuring pilot ngumumkeun 1 jam setelah take off dari Bandara Soekarno-Hatta geus ngapung di luhur. Simkuring masihan announcement, pengumuman. Perhatian, perkenalkan, saya pilot Irfan Firmansyah ingin menyampaikan informasi kepada Anda. Penerbangan kita akan kita tempuh dalam jarak 1.500 di bawah, di atas permukaan laut. Di bawah mah atuh ngelolop cenah. Tenang netizen. Di atas permukaan laut. Dan saya sampaikan, mohon maaf sebesar-besarnya penerbangan kita pada saat sekarang tidak jelas kemana tujuannya, karena map peta arah tujuan kita tertinggal di landasan Soekarno-Hatta. Oleh karena itu kepada seluruh penumpang Cilampeni Airlines, mohon untuk kemudian mengencangkan ikat pinggang Anda, kuatkan doa sekuat-kuatnya, serahkan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan perbanyaklah istighfar. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Kira-kira mun simkuring pilotna ngumumkeun kitu leungit mapna, leungit tujuanana, tejelas ka mana arahna, kira-kira Bapak Ibu rek kumaha? Rek kumaha? Soak, Bapak rek kumaha, Pak? Ngajalan ka mana Pak, geus di luhur. Aduh, urang Cilampeni nya lain sado ieu mah, nu bisa eureun di mana wae. Lain delman pesawat terbang ieu mah. Mereka ngajel-ngajelan ka mana? Kan geus di luhur, geus sajam ngapungna oge. Soak kok. Nah bet soak. Nah bet soak. Teu jelas ka mana tujuanana. Bapak rek kumaha? Leuleus. Alah. Kumaha atuh? Cobian orang taroskeun. Dupi keluarga orang tos jelas ka mana tujuanana.
jadi ngahulang. Naon benten apa pesawat anu maju tadi sareng keluarga orang ayeuna. Kalau kemudian keluarga kita sudah berjalan sekian lama, sekian puluh tahun, cobian ditaroskeun rek ka mana janakna keluarga orang teh ieu teh. Pesawat wae lamun pas disebatkeun tadi ruas luar biasa sowak leuleus sebab jelas sama tujuanna, ari kulawarga orang tos jelas ka mana tujuanana. Hah? Araya. Nah, jadi mengulang ya. Bu, kunaon? Ibu nah betul soak, nah apa betul lulus kunaon? Padahal tidak ada Pak penerbangan, tidak ada sekolah, tidak ada tempat yang paling abadi dan langgeng kecuali rumah tangga. Di desa sekolah Pak, tadi simpang lebet ke kantor RA. Di kantor RA aya visi tujuan RA ieu mencetak generasi bangsa yang A, B, C. Pintar, soleh, misalnya teh. Kira-kira Pak, nu apal tujuan sekolah, mung kepala sekolah unggul? Guru kedah apal tuh? Kedah murid? Kedah orang tua murid? Kedah. Upami bapak, ibu, bade daftar ke RA di dia ya, kepala RA-nya? Ayah? Guruna ayah? Ayah. Ibu teh nitipun ka dieu ka murang kali, ibu nitip murang kali bade sakola di RA. Naroskeun ibu teh dupi seragamna sabaraha hiji Bu ka kepala sekolah sabaraha we. Arek hiji heug 2 mangga 3 kajeun. Ari lebetna jam sabaraha? Jam sabaraha we sok hayang. Ari uihna kumaha jam sabaraha? Serah. Rek lebet jam sabaraha heug, rek uih jam sabaraha heug. Aya liburna iraha? Aku maka hayang we cenah. Ari engke di akhir tahun lulus mah lulus heug teu kitu naon. Ari jumlah guru sabaraha hiji? Teu puguh, amun aya-aya mun eueuh-eueuh. Kira-kira ibu janten moal? Moal naon? Naha kunaon? Teu puguh, teu jelas. Ari kulawarga urang pas jelas. Pan eta PR-na teh. Kalau kemudian di sebuah sekolah saja guru, kepala sekolah, orang tua murid, bahkan muridnya nepikeun punten Pak tukang beberesit di sekolah kudu apaleun naon tujuan sekolah ieu teh. Beh babarengan ka mana leumpangna, ka mana lumpatna, ka mana majuna. Di rumah kita sudahkah semuanya terpahamkan dengan tujuan keluarga kita? Bapak geus apaleun, ibu geus apaleun, murang kali apaleun, minantu apaleun atau henteu? Ibu nyenying ayeuna bade angkat ka pengawasan ka dieu ngajakan bapak, Pak hayu urang ngaji mumpung ngamimitian deui da geus beres Covid mah beres Bu? Beres teu? Cing tarik atuh tah itu tong beres disebut beres asa acan, disebut acan asa beres bereskeun Bu beres entong siga nama acan diantarkeun ka teh acan beres insyaallah. Pak urang ka pangaosan geus beres Covid ayeuna mimitian pengajian teh ceuk bapak teh moal mah bapak geus janji rek nguseup da pangajian mapan kengge aya deui Ustaz Eka, Ustaz Rahmat Najib cenah kengge aya deui bapak mah geus janji jeung babaturan meungpeung keur araya rek nguseup. Kira-kira Bu, ibu mapah di sisi jalan itu ka dieu kumaha rasana Bu nah teh? Genok mengkel. Nembe dua lengkah tilu lengkah pasalingsingan jeung batur Bu. Nu naik motor mawa jejer di tukangna. Kira-kira ibu rek komentar naon? Komentar naon Bu? Dasar siga salaki aing paling pisan ieu. Riweuh nu musuh mah eta daek ngaji. Ibu dosa naon eta jelema ka ibu dicarekan segala rupa. Pada ambek ka salaki jol-jol nyarekan ka dinya. Bapak engke wengi pangaosan di masjid mah hayu urang ngaos. Ceuk ibu teh moal Pak. Ieu sinetron keur kakagokna. Hayang apal si Elsa teh kumaha tungtungna.
Nah ibu buat kemujang gue naon asing gue mah ngobrol we gitu nah buat jadi hayang apa si Elsa kumaha si Andin teh kumaha Aldebaran Mamah Rosa lain apa maca atuh bu nu kitu mah mun itu kudu ditalajoanan tinggal dibaca ge aya atuh kira-kira bapak ka masjid kumaha rasana Pak mah diajak ngaji anu sinetron gendong mengkel kesel sebel langsung kesel kalau jangan-jangan penolakan itu terjadi karena tidak jelasnya kemana keluarga kita tujuannya. Pami pada apa mual bakal gitu kejadiannya. Kealamanku sahabat, ku para sahabat ke Rasulullah SAW. Ayah sahabat namanya Sa'ad bin Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah berarti Sa'ad putrana Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah pamuda. Nalika perang Badar, Rasulullah meningakeun ka Sa'ad bin Khaisamah jatah kuota ngiring perang Badar mung saurang deui. Cek Rasul teh. Sa'ad bin Khaisamah jeung bapana Khaisamah bin Al-Haris parebut Pak. Kira-kira lamun aya perang di Cilampeni waktu APC teh jatah jang bapak ngan sorangan deui bapak umur 65 tahun murang kali bapak 20 tahun kira-kira bapak rek angkat perang atau rek ngajurungkeun budak nah abet ngajurungkeun budak kunaon geus kolot bapak mah ujang we da perang mah kudu jagjag daripada ke bapak bisa lompat juga ujang. Kira-kira lamun eta penawaran dipasikeun ka pamuda rek pemuda nu angkatna atau rek ngajulkeun kolot bapak we ujang mah ora kene panjang kene umur bapak mah geus teu lila deui lamun diparengkeun maut ya insyaallah Pak syahid Pak juga angkat bapak mah tapi tidak seperti itu yang terjadi dengan Sa'ad bin Khaisamah dan Khaisamah bin Al-Haris parbut Pak. Cek bapana entong jang papa heula surga ieu mah cek budakna kumaha henteu Pak ujang heula surga ieu mah nepikeun ka budak jeung bapa parebut urusan di surga nah parebut kunaon sebab keluarga mereka sudah memplot geus ngabahas geus merumuskan menimbang mengingat dan memutuskan bahwa keluarganya itu keluarga surgawi apapun yang dikerjakan target tangan hiji kedah nepi ka surga akhirnya pas aya peluang gitu pabalap-balap paheula-heula harawasan asa jauhnya jeung urang mah tong bodah perang jadi imam wae pas surung-surung mangga itu kan ka aya paribasa imam jongklopan nya dijongklokeun imam teh nya jadi imam wae di urang mah mumpung ngomongin perang mun bab infak mangga we misalnya seula abdi kitu pangker tapi tidak begitu yang terjadi dengan Sa'ad dan Khaisamah pabalap-balap dan akhirnya diputuskan yang ikut perang Badar Sa'ad bin Khaisamah. Sa'ad bin Khaisamah mendapatkan syahid pada perang Badar. Bapakna galau bapakna teh aduh si ujang geus miheulaan bapak ka surga akhirnya semangat pada saat perang Uhud Rasul nyebutkan video Rasul anak saya sudah terlebih dahulu syahid tujuan kami berkeluarga surga saya ingin menyusul anak saya akhirnya Bu Khaisamah bin Al-Haris ngiring perang dina perang Uhud syahid dua nana sasarangan di dunia tamat tegikeun ka sawarga ibu-ibu hoyong siga kitu hamni halim pun hayang itu hoyong teh hoyongnya asli atau aduh kudu kumaha carana dan apa yang kemudian dilakukan Rasulullah ketika ningali incukna Hasan nyana korma di jalan langsung Pak Rasul kih keluarkan teu meunang cek Rasul teh para sahabat meninggal heran Rasul kunaon da budak ieu keun bae atuh
Lagi dahar korma? Kata Rasulullah tidak. Saya khawatir kalau kemudian kurma ini kurma zakat karena haram bagi ahlul bait, keluarga kami mengkonsumsi harta zakat. Temenang, saya khawatir kalau kurma ini kurma zakat. Kira-kira Bu, mungkin tuh kurma iya lain kurma zakat? Mungkin. Tapi Rasulullah hariwang. Kira-kira apa? Bu, mau incu bapak, incu ibu, nyarios ka ibu. Eyang, aki tadi abi di sekolah agama menang artos 5.000. Ku abdi dibelikin seblak ningeuna. Kira-kira bapak salaku akina, ibu salaku ninina rek ngejawab naon? Rezeki anak soleh. Lain hariwang, orang mati mana duit saha eta teh. Jo langsung weh rezeki anak soleh keun bae ke digentian, mun nanyakeun mah. Lain ke digentian ieu statusna halal henteu. Kata Rasulullah, aku khawatir kalau kemudian cucuku ini mengkonsumsi harta zakat karena haram bagi kami. Tujuan keluarga kami jelas, kata Rasulullah, hayang nepi ka surga. Alim sorangan hayang ngabring. Al-Quran meninggalkan walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min syai' kullu imri'in bima kasaba rahin. Lamun aya kulawarga tos pada mafhum pada apa diputuskeun tujuanna ka mana ngabringna lain ayeuna wungku di alam dunia tapi tamat nepikeun ke alam akhirat. Mau Pak? Mau bungkus? Bungkus naon? Jangan pernah menyepelekan sesuatu yang terjadi pada saat masa kecil. Rasulullah hariwangeun pisan, entong cek Rasul teh kaluarkeun jang teu meunang. Di urang pan boga prinsip rezeki anak soleh keun bae. Kemun manggih deui bagi dua jeung nini. Ibu-ibu, bapak-bapak, tong kaget upami aya sepuh ayeuna dina hiji kondisi, dina hiji kaayaan. Biasa aja ten eta kebiasaan teh ti kawit alitna keneh geus dipidamel. Ibu pami murang kali 5 tahun kira-kira sabaraha kilo awakna Bu? Sabaraha kilo? Sabaraha? 12, 15, imah Bu 20 kilo bulet tong melong kasim kuring budak ieu jo kasim kuring sok sensitif saosan budak 5 tahun 20 kilo kulitna bodas istri Bu, rambutna hideung, panonna cureuleuk, bulu panonna centik, irungna mancung, kulitna bodas, pipina cabi. Kira-kira kabayang ku ibu kumaha geulisna? Geulis Bu, rambutna gomplong, cek ibu boga incu, boga budak geulis siga kieu, dianggean ku ibu teh. Acuk tank top. Ningali tank topan? Oh, langsung kebok. Apal tank top mah. Kau sang-sang nyangsang jadi anget tank top, lancingan pondok sapaha, sepatu bot sabitis, rambut dikuncir 5 tahun 20 kilo, rambut hideung, cocat cureuleuk, bulu panon centik, irung mancung, kulit bodas, kumaha Bu katingalina? Gaget yang gak pipiris ka bapau gitu. Kita cek ibu teh. Eta umurang kali 5 tahun urang tambihan ku angka 55. Isa baraha? 5 tambah 55 genep 10 tahun. Genep 10 tahun dikuncir 2. Kanggo tank top, lancingan pondok, sepatu bot, lucu? Bapak, upami aya ibu-ibu genep 10 tahun anu kitu lempang di ditu ka dieu rek dikumahakeun ku Bapak. Kumahakeun Pak? Si Bapak menigalak di seblok. Ari budak mun tadi dilucu-lucu kunaon? Bapak ibu entong lepat biasa janten mun ibu ningali ayeuna kolot siga kitu geus dibiasakeun ti leutikna keneh. Cek Rasulullah, kih kaluarkeun teu meunang cek Rasulullah teh. Cek para sahabat keun bae atuh da budak. Da budak mah can apaleun, can ngartieun, can nyahoun. Kata Rasulullah tidak. Keluarga kami jelas kemana arah tujuannya. Bapak Ibu,
Hoyong siga kieu. Hoyong ikhtiar naon terus ikhtiaran ku urang. Krik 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 krik. Termasuk Rasulullah mengingatkan, Pak, saya sebagai seorang suami jelas visi sebagai suami seperti apa. Kudu kumaha jadi lalaki teh dipamimpin rumah tangga kudu kumaha. Sim kuring, Pak, maca ieu hadis pondok. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kata Rasulullah. Saya punya visi yang jelas, punya tujuan yang puguh. Menjadi seorang suami itu menjadi suami yang paling baik untuk keluarganya. Bapak Ibu, hese jadi salaki nu siga kieu teh. Apal di mah asli hese. Ibu-ibu, Rasulullah gaduh istri sabaraha hiji? Bu? Salapan. Hiji Khadijah, dua Aisyah, tilu Siti, opat Siti, lima Siti saha atuh. Da abong kena orang Arab Siti, ibu malah aya nami Siti di Arab Saudi mah. Cobian dina hadisna an Siti Aisyah atau an Aisyah. Nah, muteh Sitian segala atuh. Di antawis sisi Rasulullah, Pak, aya nu wastana Saudah. Ngan punten tersepuh Saudah mah. Sudah tua tapi si Rasulullah. Ibu-ibu punten contoh imanya. Ibu teh yuswa 60 tahun, bapak 63. Teras bapak nikah deui sareng istri 20 tahun. Tenang, Pak. Asal teu mungkin cenah kena kulit juga tong sok dijulid, Pak. Kan siga urang mun ninggal aki-aki ngareneng jeung nu ngora sok komentarannya. Aya kudaek eta awewe nya aki-aki. Amit aing. Lamun teu kitu eta aki-aki harus sunjung pisan nu ngora. Lain kadua ngaduakeun ibu teh Gusti cing runtut raut rumah tanggana cing barokah. Da urang malah bating sinetron jadi julid gitu. Ada ikanan kelis-kelis jeung aki-aki bau gitu. Saudah ibu-ibu tos sepuh. Rasul nikah sareng nu anom Aisyah. Kaalaman ku ibu contoh. Ibu 60 tahun, carog 63, carog ibu nikah deui jeung istri 20 tahun, gadis. Kira-kira simkuring masihan pilihan kahiji mending ibu papirak jeung bapak teh heula tong wah kacan kakara hiji itu jo langsung we ibu tong sok baper but acan kahiji mending papirak jeung bapak atau nu kadua ibu tetap jadi istri bapak tapi masrahkeun jatah ibu jeung istri nu anom ming nu mana asa pilihkeun. Para bapak semangat gitu hade pilihannya cenah. Asa jadi Arjuna pisan. Kira-kira milih mana, Bu? Papirak jeung bapak atawa masrahkeun jatah ibu dipasihkeun ka istri nu anom? Ah, nu kahiji we. Bari jeung ngahaleung ibu teh kan. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Wow lagu saya teh Bu. Nu nyebut Betharia Sonata geus kolot berarti da budakna moal apaleun saha Betharia Sonata cenah geus kolot berarti nu apaleun mah cek ibu teh geus ya Pak beres daripada abi nyeri hate bapak kan nyeun orang juga jeung orang ka ditu papirak we mama cenah pisah we cenah. Apa yang terjadi dengan Saudah? Kata Saudah, wahai Rasulullah, aku sudah tahu kemana arah tujuan keluarga ini. Rumah ini rumah cahaya. Cahayanya itu tidak hanya terang untukmu sebagai imam, tapi sudah menerangi kami istri-istrimu. Engkau punya istri yang jauh lebih muda, lebih soleh, lebih cantik, lebih pintar seperti Aisyah. Wahai Rasulullah, izinkan saya tetap menjadi istrimu. Karena saya ingin ketika nanti dibangkitkan di yaumil akhir, status saya tetap menjadi ummahatul mukminin dan saya ridho menyerahkan malam-malam saya untuk Aisyah. Ibu,
Siap siga sauda solehna ibu lain masrahkeunna embung da embung da ibu sok baper wae atuh da solehna ieu mah lain bab punten diwayuna karena masih banyak peluang-peluang kesuka yang lainnya gitu ngan solehna kudu siga sauda gitu maksudna teh. Kata Saudah, saya ingin tetap menjadi istrimu wahai Rasulullah, ingin menjadi ummahatul mukminin. Sok sanal sungi abdi pasagan kaisa abdi ridho. Kata Aisyah, tidak ada sosok perempuan yang jadi teladan saya, bukan karena dia menyerahkan malamnya untuk saya, tapi karena kesolehannya yang luar biasa. Ibu-ibu, nah iya istri betuantun siga kitu. Karena dia menemukan tujuan yang jelas dari suaminya. Pak, ada tujuan bapak jantan imam tos puguh kanggo ibu. Bapak nu ditanyana juga ibu acan cenah. Ya si ibunya sok ngiluan wae. Bapak ibu simkuring nikah tahun 2004. Nembe ngadamel tujuan berkeluarga 2018 akhir. Berarti tos kedang langkung 14 tahun langkung simkuring nikah nembe nangtoskeun rekamana tujuan keluarga simkuring diobrolkeun jeung pun bojo dibadamekeun jeung pun anak ditempel di rompok ini tujuan rumah tangga kita nembe tahun 2018 kade bapak tong mikir si ustad wae 2018 mau diabdi simkuring di rompok bu ada mal tujuan berkeluarga bahagia sekeluarga berkumpul sesurga apapun yang terjadi harus mengantarkan diri keluarga siapapun yang hadir di rumah ini bahagia enjing-enjing nuang sangu koneng bahagia siang ngaliwet bahagia wengi iga bakar bahagia ibu biar bahagia kan enjing-enjingna lontong sayur bahagia siangna lotek bahagia wengina nuang stik bahagia enjingna duit teu boga bahagia budak gering bahagia cai saat bahagia nya kitu kudu kitu karena tujuannya kadinya manya hirup dari ngeunah wae rek menang kanikmatan wae. Kira-kira bagaimana caranya ketika saya dan keluarga mendapatkan masalah harus mengantarkan saya bahagia juga. Simkuring bu, upami teu damang bahagia. Nah bahagia kunaon sabab pun bojo musapan, pun bojo ngahuapan. Laras teu Pak? Bapak dihuapan keur sehat keur teu damang. Kedamang eta ibu maksa Pak atuh Pak hoyongna bapak tuh sayur bubur jus hoyongna teh Pak cucu pantek apa gona tuh cucu hoyong cucu naon waduh enjing-enjing bapak cucu naon cucu mama Masya Allah bapak godang nyusu ya oh yang susu naon susu kaleng alim susu tepung alim susu kaleng bapak juga gemujeng susu kaleng di pasien susu dihuapan dua dinten tidinya bapak damang kira-kira dihuapan di mua bu cek bapak teh mah cucu nyun sorangan ayo kamari cagur aja nama jadi sakitnya pun juga harus mengantarkan bahagia ibu di bumi Pak Balatak bahagia ente kudu bahagia beres bahagia pabalatak bahagia nah bahagia kunaon Pak berarti mun bumi pabalatak budak sarehat da mun gering mah
Ibu-ibu nu dipengkar nu kaseraban ku panan poe bahagia kunaon di mana si Arabi Bu, sebab bahagia itu kita yang buat, pikiran kita yang mengantarkannya. Bahagia kumaha pikiran orang, bahagia kumaha hati orang. So kira ibu-ibu nu dipengkar, nu kapoyanan, nu kapanasan beureum sok. Saya ada pari beuntam atuh cenah kieu gituan tadi ka ibu kieu anu hantem beureum. Rasakan kenikmatan matahari Gusti, nikmat kieu. Beukilila beukireuh. Teu naon kanikmatan eta teh. Da moal mungkin upaya mah reup. Da teu kapoyanan, nepengkeun apa kapoyanan. Jadi kira-kira bahagia kapoyanan? Tuh, bahagia. Nu teu kapoyanan bahagia tuh? Bahagia. Kalau kemudian tujuannya sudah jelas kemana, beres Pak. Rasulullah nyebatkan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, karena saya jujur mengakui saya laki-laki yang jauh lebih sayang, lebih perhatian pada istri orang lain daripada istri sendiri. Kami simkuring nyebatkan kita ibu udah pasti. Nah aku naon cuk ibu teh ustad wae nya ka pamajikan batur salaki abdi lain ustad kamu beuki beuneunan nya. Bapaknya ka istri bapak atau ka istri batur? Cum, nu nyaah ka istrinya lila. Hayang apa? Cum. Ngacung heula. Sim kuring apa layeuna? Anu ngacung di dia aya istrina. Sabun balik katanya, naon teh ngacung sagala tadi? On maksudna teu ngacung sagala. Berarti anu ngacung di dia aya istrina. Teu ngacung eueuh. Da mun aya mah ngilu ngacung. Apa di mana? Tadi bet ngaret sagala rumah. Ninggal kasih ibu ngomong teu ka dieu. Sim kuring pangarumaoskeun leuwih nyaah ka pamajikan batur. Dicarekan pun bojo sim kuring. Aya pun bojo di dieu tuh. Nyarekan ka sim kuring. Hiji waktos aya ibu-ibu nelfon ka sim kuring, ditinggal fotona da katinggal namanya mun nelfon teh. Katinggal fotona geulis. Diangkat telepon teh. Curhat Ustaz, punten ngawagel. Abdi bade aya dugikeun teh curhat mangga Ibu. Ai sim kuring Bu sok biasa lamun ditelepon teh sok beuing pepetah gitu awak teh. Da replek atuh Bu. Sok ka ibu ditelepon. Dupi Masjid Al Idhar teh paling manaan MTS Katapang. Lurus tangke belok kiri aya yomat terus ka dieu mengko. Kira-kira nu ditelepon apaleun di begituan. Teu apana. Sim kuring Pak ditelepon ku ibu-ibu eta. Sim kuring seuri apaleun teh itu? Teu. Tapi sim seuri we. Nuhun. Geus panas Pak, 3-4 jam geus cangeyeng kieu. Akhirna geus beres, simpen we telepon teh. Da geus peuting kapun bojo mah abah rek bobo tunduh. Sim kuring nangkara pun bojo gigireun ngiring kulem. Kakak kreup pun bojo nyarios, "Bah, ceuk pun bojo nya ari ka pamajikan batur ari ka pamajikan sorangan teu kungsi lila Bapak cum masih kasih sim kuring sim kuring ngarumaoskeun Bapak Ibu ieu hadisna pondok saeutik tapi makna jero luar biasa. Kalau kita mau jujur ternyata perhatian kita lebih pada orang lain daripada kepada isi sendiri. Makanya tidak heran kalau kemudian banyak masalah muncul di kemudian hari. Terus Pak itu, terus Bapak bade ka uleman, cek ibu teh, Pak, Mama rek make slop nu ieu, geus lila teu dipake. Cek Bapak entau, jangkung bisa labuh. Atuh pakeun bae da jagjag mah nang hayang nyobaan mumpung ka undangan tiba ka gedung dia teh. Mama we atuh angkat ka uleman. Ke di pelaminan ibu teh jalikeun labu kira-kira Bapak rek kumaha ka ibu? Kumaha Bu? Nyarekan. Kumaha nyarekanana? Hah? Tuh dulu. Luar biasa.
Depikeun ka eta bapak nyarekan kasih ibu tapi teu katingali nyarekan anak teh. Bae jeung dicekel leungeunna. Dicirit Bu. Ibu ngalaman. Dicekel leungeun ibu ku bapak teh nyarita bapak teh teu calangap. Cek aing oge. Cangkat siang ngarakeun. Badagong kolot teh. Nepikeun katingali wawasna. Cek aing bejaan cangkat-cangkat ngarakeun geus badagong ini teh. Ke lamun di bejaan pang dipake tang dipake atuh mah. Teu calangap kieu. Cangkat tuh ibu teh teu kungsi lila bapak ibu turun tina pelaminan teh tangga di tukangan bapak aya gadis labu di rawu moal mah. Jadi bapak lunya ka saha? Ari dibuntek gitu. Ah sarua we cenah. Sok ibu gaduh murang kali genep tahun. Balad ibu ge sami gaduh murang kali genep tahun namu ka bumi ibu. Muter di bumi ibu teh amung ngulumpatan meupeskeun gelas dicarekan mah. Kumaha komentar ibu? Uyos, da murang kali. Wih bu, rencana ibu jeung murang kalina budak ibu balik ka bumi muter sarua meupeskeun gelas carekan mah. Jadi ibu lunya ka saha? Tibatan ka budak sorangan. Bapak ibu, kalau kemudian seorang suami sudah jelas kemana tujuan berkeluarganya, mulai masalah. Karena ketidakjelasan itulah kemudian nanti akan muncul banyak masalah. Pondok hadisnya kata Rasulullah, rumah tangga yang hebat ketika seorang suami punya tujuan yang jelas, menjadi istri terbaik, menjadi suami terbaik untuk keluarganya, menjadi imam terhebat bagi anak-anaknya. Lamun tos gitu Pak, beres, jelas kamana tujuannya, jelas kamana lompatna. Dan siap-siap bapak akan jadi sultan buat ibu. Ibu akan jadi istri sultan bagi bapak. Kalau kemudian bapak jelas tujuannya, wengi-wengi bapak bade kulem, ibu sok mawisan tak ke bapak? Mawisan naon? Pak, bade boboh parek sari oge. Pak, ada yang bisa dibantu malam hari ini? Ayo mah. Katingali tarana teh. Cek bapak teh, aya mah pang mencetan ke. Pencetan. Beres pencetan, beres mah tos cekap. Ibu kan bakal nanya deui, ada yang lain yang bisa dibantu? Pangagarwankeun bapak tombe can keramas. Jam 10 peuting. Beres digarwan, beres mah geus teu gateul ayeuna mah. Nanya deui ibu teh, ada yang lain yang bisa dibantu? Pangmereka ngeceuli. 3 pekerjaan selesai ibu lakukan di malam hari itu. Siap-siap bu, enjing-enjingna bapak bakal mah jang belanja 2 juta. Ibu tetap percaya wae ka bapak. Kalau ibu memperlakukan bapak seperti sultan, maka bapak akan memperlakukan ibu sebagai istri. Siap-siap, dah gitu rumah tangga mah. Kalau kemudian jelas tujuannya, iya mah, pencetan, rangkul, koleam, terus ngagoler bapak teh, mah tuh mah itu, pang misalkan suku mau koleam mah, itu tuh pang agarokan bis atul, sok mana, apa tuh cengkat kunaon, kusuku mamah bisa. Manfaatkan orang beheun ngagaran jadi salaki, hebat luar biasa. Ana khairukum li ahli, kata Rasulullah, aku pemimpin yang baik untuk keluargaku. Adakah tujuan yang lain dalam Al-Quran? Ada. Allah meninggalkan wabtaqi fi ma atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Lamun tos jelas tujuanana bakal beres hirupna Pak. Naon tujuanna bakal beres teh? Bapak Ibu tadi di bumi ka dieu. Naon tujuanana? Ngaos, nepi teh ka dieu. Nepi di jalan ngajakan hayu urang nguseup, bapak nguseup teh ka dieu. Nah habet nguseup. Kalau kemudian jelas tujuannya bakal nepi moal rek ngaji abdi mah.
Ketika jelas tujuannya, apapun kendala yang muncul, masalah yang terjadi, pasti dia akan survive, pasti dia akan sanggup menghadapinya. Tujuan yang ketiga Allah gambarkan, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Lamun tujuan rumah tangga geus puguh, targetna akhirat, dunia teu poho beres. Tapi lamun sabalikna, nu diudagna dunia, akhirat nu tong poho, siap-siap moal beres. Kenyataan kita justru gitu. Targetna dunia, akhirat mantong poho. Padahal dina Al-Quran jelas teangan akhirat tong poho dunia. Sok bu, ucapkeun ku ibu, teangan akhirat tong poho dunia. Pak, dunia tong poho dunia, akhirat teangan. Bu, akhirat dunia tong poho, akhirat tayangan. Oh, konsentrasi ibu. Diulang dibalik kenyataan nanti. Nu di tayanganana dunia, akhirat mah entong poho. Bapak Ibu ngalepaskeun murang kali sekolah di luar Jawa, damel di luar Jawa, kira-kira nasihat naon nu ku bapakku ibu dipasing ka murang kali. Tuh, pan kitu. Kade tong poho, salat ari salat bab akhirat bab dunia. Akhirat ari akhirat tong poho atau teangan. Teangan karena kalimatnya tong poho salat. Murang kali ibu kuliah di Yogyakarta. Jam 7 enjing-enjing ibu nelfon teh diangkat wae ke murang kali teh. 5 menit kemudian diangkat. Ibu naroskeun, "Ah, ka mana?" Ditelepon tadi teu diangkat-angkat. Cek budak ibu teh nembe beres salat subuh. Jam 7. Dicarekan moal. Nah, carekan ku naon? Ari ba aya jam 7 salat subuhna nya mah da kaburangan. Teu meunang kitu atuh kudu tepat waktu salat subuh mah. Cek budak, apanan cek mama nu penting tong poho salat. Tong poho salat. Aya teu para sepuh nu ngalepaskeun murang kalina, "Jang, ujang rek kuliah di Jogja. Teangan masjid, teangan jalma-jalma anu soleh, teangan lingkungan anu bager, kadenya tong poho diajar nu bener." Dibalik di urang mah. Sok cing semangat diajarna, cing semangat digawena, kadenya tong poho salat. Kalimat itu seolah-olah biasa, tapi jangan salah Bapak Ibu, kalimat itu sebetulnya akan mengantarkan pembiasaan di otak dan kepala kita. Setiap manusia memiliki yang disebut dengan unconscious mind, alam di bawah sadar. Ketika alam bawah sadar itu terus-terusan diulang, maka pada akhirnya akan menjadi pembiasaan. Ibu ngagugahkeun bapak, unggal subuh ibu teh ngagugahkeun bapak, tapi dengan kalimat yang sama. Anger hese hudang subuh teh unggal subuh gitu. Dan ibu-ibu emut, seseorang itu ketika ingin dihipnoterapi, ingin dipengaruhi, kondisi yang paling menyerap adalah pada saat tidur. Sebab otak kita dalam kondisi yang tenang, teta. Namina teh saur ahli neurologi juga gitu. Ibu nggak subuh ke bapak, aiku hese diudangkeun teh, asaku hese diudangkeun teh. Bapak langsung asaku hese diudang, asaku hese. Unggal dinten dikitukeun ku ibu, hese. Murang kali ibu unggal setengah genep, anteng ulin, anteng main game, anteng ngajak TV, dititah ka masjid hese. Ku ibu diulang-ulang kalimat itu pada anak kita. Ayaku angger ngarek maghrib nih, anteng ulin teh, anteng ngome handphone teh, anteng ngajak TV teh, ari ka masjid meni hese. Unggal maghrib begitukeun, hese ka masjid, anteng TV, hese ka masjid, anteng TV. Pas abus kacai mandi, aya kulila wae dikata, aya kulila, aya kulila, aya kulila. Elaras bu. Karena kata-kata itu akan tersimpan hebat di otak kita, di kepala kita. Sok ibu-ibu kapungkur, emut sepuh urang, bapak nyauran murang kalina kumaha, cara nyauran murang kalina. Kideng, gitu, kumaha. Kaset, kurunyung teh hidup, nuki kaset. Tapi akan tersimpan di bawah otak bawah sadarnya. Saya kasep, saya soleh, saya pintar, saya bager. Kemawi bapak-bapak, wih ti dieu
Sauran ibu teh, dear my lovely. Cik ibu teh, artinya selamat pagi. Nah, selamat pagi, sok gerak, mama, kabang, ayah, kekeset. Tulisannya well come. Teh artinya kekeset. Kedah jelas kamana tujuannya. Terakhir, Pak. Tujuan digambarkan ke Al-Quran dan kemudian diabadikan oleh para nabi menjadi doa. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sim kuning yakin doa itu khatam. Bahkan kemudian sering kita baca, betul? Ngan patah rosanana, sudahkah kita memaknai dengan baik doa ini? Sebab para nabi menjadikan doa ini bukan sekedar doa saja, tapi tujuan berkeluarga. Bagaimana caranya agar kemudian keluarga kita menjadi qurrata ayun, penentram jiwa, regreg bu, lamun pendak teh, regreg lamun ningali reus Pak, lamun melong teh. Tas gitu, bapak ninggal ibu bahagia. Ibu ninggal bapak semangat. Pak Rasulullah SAW ketika beliau mendapatkan wahyu yang pertama, uih ka bumina, ninggal Siti Khadijah. Kata Rasulullah, ketika saya khawatir, ketika saya gelisah, ketika saya merasa tidak nyaman, punya masalah, saya pulang ke rumah melihat wajah Siti Aisyah, setengah dari permasalahan saya langsung hilang. Ngobrol jeung Aisyah, selesai masalah saya. Bapak di Padamelan seueur masalah, uih ka bumi ninggal ibu ngirangan masalah. Hah? Nambahan Pak? Nah pun tambahan, dek tambahan kumaha cina tadi pada malam geus masalah, di pabrik geus riweuh, di pasar geus loba karudet, balik ka imah ramujud. Naon Pak ramujud teh Pak? Oh pagujud, naon pagujud teh? Make baju teu paratos kitu, make daster jeung pelel ngelai. Atuh Bu, ibu teh harus menjadi sosok yang menjadi penentram buat bapak qurrata ayun. Nah karena rata-rata para ibu pamidangdos lain yang bapaknya banyak. Mulai kaundangan, adik kaundangan yang saha? Yang saha Pak? Yang batur. Ibu-ibu siap gendang dos anu pangsana yang bapak. Engke wengi sebagai kulem di gamis, di kerudung, di make up. Pupuk gigireun bapak. Bapak ruas? Mah, mereka mana? I do anything for you. Tapi teu kieu mah carana cenah. Nyarek saya make gamis sagaru Pak. Sararieun we bibir beureum luar biasa cenah. Pan kudu geulis. Bu, kade ibu hayang geulis di hadapan bapak keur beuntak. Entang keur beureum. Datang ke sawang atuh Pak, ibu di lipstick coba bayangkeun beureum euy luar biasa. Dan ternyata Pak ayeuna aya Pak lipstick anu tahanan 24 jam. Leungit-leungit hebat tuh Pak. Hebat. Pun mujur tawisan bade moal. Kunaon? Ah nu ieu wes na cukup. Dahar bala-bala nempel kana bala-bala. Teu lewakeun deui. Dahar cireng kana cireng nempel teu lewakeun deui. Beres. Kabayang Pak lamun 24 jam nempel. Ibu bobo bibir beureum keneh calanga. Sararieun ayeuna gitu. Qurrata ayun itu mengantarkan siapapun di rumah kita penentram untuk yang lainnya. Saur Ustaz Amar Mita, beliau menjelaskan qurrah itu seperti seekor unta. Unta apa? Sesosok seekor binatang yang gagah, yang jagoan luar biasa. Sok sanas aya badai, padang pasir, lempang we unta mah. Pedah kunaon jagoanana? Teu sieun ku badai pasir gitu? Tidak. Karena unta itu di matanya ada bulu mata yang menutupi kelopak matanya. Jadi terlindungi dari badai.
sim kuring yakin mun ibu-ibu dipengker make bulu panon kaluhur aman. Nu cetar membahenol ini kan Bu kaluhur. Unta itu siga kitu. Terpercantan engket teliti ke Bapak Ibu. Betulkah unta kemudian punya bulu mata yang menutupi kelopak matanya dan dia akan menutupi pasir masuk ke kelopak matanya? Saudara Ustaz Marmita, keluarga yang qurrata a'yun itu apapun yang terjadi harus menenteramkan jiwa raganya. Kalau kemudian keluarga sudah fokus dengan tujuan yang ini, apapun yang terjadi akan bahagia. Jelas kamana tujuanana. Ngaleut cai wae Pak, nu bodas bisa bahagia. Bisa jadi qurrata a'yun. Nah, karena jelas tujuannya, hidup saya, keluarga saya, aktivitas saya mengantarkan diri saya bahagia, penenteram jiwa. Ningali cai, ya Allah, terima kasih ada air putih yang akan membasahi tenggorokan saya. Nuhun Gusti, cai herang we dinikmati. Bapak ningali ibu geus kolot, ya Allah, ya Rabbi, hatur nuhun Gusti, pun mojo geus kolot nuhun. Nah, Bapak. Ada si bapak yang ada ngora di nuhun Gusti pun mojo geus kolot, berarti abdi lebih kolot. Kalau sama-sama tua, apa yang harus saya persiapkan untuk kehidupan kelak di alam akhirat? Pan bahagia ningali kolot ona wae oge. Ieu mah ningali istri geus kolot. Hoream pisan ningali lagi istri. Keuleuh. Baheula mah nu galing muntang teh buukna, ayeuna mah pipina Gusti. Batur mah pipi nate glowing, glowing. Lamun kita Pak tidak jadi qurrata a'yun. Para bapak negara murang kali alif keneh Yusuf 8 sasi 1 tahun kira-kira uwi di Padamelan bapak capek ninggal murang kali nuju bobo seep teh capena seep eta qurrata a'yun teh. Bapak tos uwi di Padamelan saminggu lamina uwi ka Cilamberni uwi ka Katapang pas uwi ka bumi murang kali nu 1 tahun keur bobo tibra calangap cek bapak dulu Gusti leungit kacape salila saminggu di gawe teh ningali budak tah eta qurrata a'yun gigireunana ya indung budak eta care calanga innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Qurrata a'yun gitu insyaallah Pak qurrata a'yun. Maka bagaimana caranya? Kuatkan siapa kita, siapa keluarga kita, saha ari bapak teh kumaha karakterna, istri bapak kumaha karakterna, kedah pada apa? Lamun teh apal, beda tujuanana. Bapak resep ngangge acuk polos, ibu resep ngangge acuk corak. Cek ibu teh Pak, pokokna mah lebaran enak sarimit jeung mama. Entong atuh mah teu beuki bapak mah. Wayahna Pak. Demi keutuhan keluarga. Pancek ustad ge da puguh tujuan berkeluarga ka mana? Bapak tah disiapkeun ke mana lemari pake jang lebaran ayeuna. Heuh lah. Ku mama lah. Kapaksa. Pas isu-isu lebaran dibuka lemari teh. Mah nu ieu? Nya nu eta pakai ke bapak batik parantos Pak, garis-garis parantos, kotak parantos, non dila tah polkadot ayeuna mah pan acan Pak coba polkadot coba warna pink bapak daek makana cek bapak daripada kudu kalapang makin kitu mending make jas hujan taroskeun heula bapak kumaha karakterna, ibu kumaha karakterna, be puguh ka mana tujuanana. Lamun teu puguh, lamun teu jelas, lamun teu apal kumaha karakterna, bakal riweuh. Maka yang paling pertama, variabel individual kedah di cross check heula saha bapak, naon kebiasaan bapak. Kalebet variabel sosial, latar belakang keluarga ibu di mana, bapak di mana, orang Padang, orang Sunda, tiasa ngajodoh? Tiasa, ngan kedah apal kumaha sosialna, bagaimana karakternya. Orang Padang mun tuang resep lada, orang Sunda mun tuang resep ibu orang mana?
Amis orang Sunda mah. Lah kira-kira kumaha carana jangan hijikeunana? So. Gampang, nyieun sayur kacang beureum di luhurna aya cai guruntulan pan nyambung. Amisna jang bapak aya, ladana jang ibu aya. Kalau kemudian sudah paham satu dengan yang lain bakal beres. Termasuk bapak atau ibu yang nanti yang akan punya menantu, kita apa? Kumaha karakter piminantueun. Karena tidak sedikit para bapak, para ibu, para mertua yang sakit itu bukan karena makanan, tapi ku kalakuan minantuna. Eungap, nyeri tuur, riut, nyeri cangkeng, teh berak kudahareun, ningali minantu. Karena tidak jelas tujuanna, beda tujuan jeung mitohana. Mitohana kakaler minantu kakidul ari mitoha teh atuh Bu rek nyarekan inget ka budak tercarekan kumaha akhirna diteundeun dina hate nyelek kana angeun asam lambung naik eungap kamah kunaon abus angin nya padahal ke minantuna Pak simpring bae kemas ka bapak paling bapak gadang barangkali pamangget kabogohna geulis gelis, mancrit, mancung segala perma sempurna ngan teu ditiung rambutna beureum nganggo acuk ngetat lancingan leo kan di papantas ke ibu make legging selop jangkung kira-kira Pak murang kali bapak wantuneun moal nyandak eta calon minantuna minta minantu bapak kabagona ka bumi bapak nah moal Bu datang Pak budak bapak teh ka bumi Pak nepangkeun ieu kabogoh abdi hayang nikah jeung ieu cek budak bapak nu lalaki teh bapak langsung maneh naon sia tebalik mah nu kieu ka dieu teu pantes jang maneh mah nu kieu jang bapak nu kieu mah gela cenah mah teh moal ka dieu mungkin kitu Pak mungkin lamun sapisi jeung calon mitohana jang bapak nu kieu mah panjang maneh ibu kada menang kali bujang kabogohna hafal Quran 30 juz kira-kira wantuneun moal nyana ka ibu nah sok jawab Pak tong jawab dicana ka ibu mah nepangkeun ieu teh hayang nikah jeung ahwat anu ieu hafal Quran 30 juz mah insyaallah entah mau kieu atuh riweuh batur TikTok mamah engke atuh kalau kemudian tujuannya berbeda bakal kitu kajadianana ibu mitoha boga minantu mitohana teh beki masak ibu teh rajin masakna minantu teu bisa masak embung masak beki ngabeakeun dahareunana kira-kira eungap teu kana awak Bu nyeun bala-bala ibu teh di dapur ketengah imahkeun ibu ke dapur deui ieu ka mana bala-bala CF ku teteh cibeu ibu ke dapur niat narek masak gehu terjadi jadi tahu jecek akhirnya minantu siga kieu urang kesepeleun pisan mah kudu pupu tujuanna ka mana beh babarengan terus mah dari nanti ya bapak jeung ibu benten punya karakter yang khas masing-masing ibu istri bapak pamangget kada kumaha ngahijikeunana saur hasil survei para ibu mah mun kulem resep lamun poe bapak resep lamun caang cenah kitu nah bapak resep caang kunaon sebab prinsip laki-laki apalah artinya punya istri yang cantik kalau kemudian tidak bisa dipandangi wajahnya gitu mun ibu-ibu poek ibu-ibu karena prinsip ibu-ibu apalah artinya tampan lamun teu boga duit pareuman we sok cek ibu-ibu mending tampan mending mapan oh tingali terpaduli banget kaset begitu boga duit poekan we cenah saya butuh yang mapan Bapak Ibu tujuan berkeluarga itu sebetulnya bukannya untuk kita tapi untuk peradaban bangsa dan agama kita
Allah meninggalkan kuntum khaira ummat ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita ini umat yang terbaik, umat pilihan. Ta'muruna bil ma'ruf, yang punya tugas penting di alam dunia ini, mengantarkan ragam kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah ragam keburukan. Bagaimana jadinya tugas ini bisa kita lakukan kalau kemudian tujuan berkeluarganya saja belum jelas? Maka mau dibawa kemana keluarga kita? Tentukan pilihan Anda mulai dari sekarang. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.